Assalamualaikum, kahatur ka pamirsa sadaya. Nu jumanco ngabandungan dongeng Sunda di Terah Sunda Channel. Mugia para wargi sadaya aya dina kasehatan sareng panangtayungan Allah Subhanahu wa taala. Sata acan dilajeng ngabandungan dongengna, tim kuring salaku admin ieu channel bade merdih ka pamirsa sadaya kanggo ngarojong kana ieu channel ku perantara Noel subscribe na oge toel oge gambar lonceng na like jempol na oge komen oge mangga. Nah itu pamardi sim kuring mugia kasayan para wargi sadaya dibalas ku Allah Subhanahu wa taala. Amin ya robbal alamin. Mangga dilajeng ngebandungan dongeng na sok ah deh. Angin ngedadak nebak ka gelebung. Buk si jaka bandang anu panjang ririaban ketebak angin kitu di baju sirawi. Dua jirim pada adu harepan. Sili pencrong bangun keur sili taksir mangsana maju muka panarajang. Sirawing oge sadar yen lawan anu di singhareupanana dina waktu harita lain jago samarangan. Komomun inget kana caritan Ki Debleng guruna. Yen aya dua jago anu kawilang bakal berarti sing harepan ku diri na nyata ka jaka bandang jeng komara si dewa asmara. Dua nana kudu bener-bener asup kana itungan diri na. Sabab can bisa diukur nepikeun ka mana tahapan ajen pangarti na. Sakabeh jalma anu ngabandungan kana lumangsung na kajadian ti sirita pada nahan napas. Kitu deui Ki Wira jeng Asep Ulung. Curelacung! Teka nyahoan kumaha jeng irha nyabut pedang na nyaho-nyaho sinar pedang si jaka bandang geus ngarah ngancam kana beuheung terus kana dadana si Rawi. Tapi lawan jaka bandang ayeuna si Rawi anu nyata nyangking ulin karuhunan. Dina tata gerak jurus mega malang jirim si Rawi ngacurela ti antara kerebata sinar pedang lawan dina jurus-jurus kilat bajrana anu kacepetan gerakna lir upama kilat. Si Rawing metakeun leungeun katuhuna anu nyidem kakuatan rosa. Leungeun anu geseng hideung rek ngarah kana dadana jaka bandang. Tapi si jaka bandang gancang ngabendung ku leungeun kencana hiuk geduk gas. Jari jeug. Si Rawing jeung jaka bandang pada ngajari jeug menur ka tukang dua lengkah. Tapi jaka bandang geus ngajorat diluncat narajang. Si Rawing kawilang kaget oge sabab ku bantrokan dua leungeun anu ngandung kakuatan tanaga lapisan. Jelas kakuatan tanaga lapisan si Rawing jeung jaka bandang kawilang saimbang. Sinar pedang si jaka bandang jadi mangrupa sagulung sinar bodas anu ngurung kana tangtungan badan lawan. Si Rawing metakeun runtuyan jurus-jurus tina ulin karuhunan. Timimiti jurus kemang sari kenipa mati jeng daun paniru. Pikeun nimbangan kecepatan pedang lawan harita si Rawing ngagunakeun jurus banyupang lumpuh. Jirim si Rawing jojorelatan di antara polebatna pedang lawan. Memang hebat tata gerak dilakukeun ku jaka bandang dina waktu harita. Lamun seger lain si Rawing anu jadi lawana geus tangtu bakal ngalayang jiwana. Sabab pedang si jaka bandang lir upama anu aya mataan bisa nuturkeun ka mana bae kolebata jirim atawa badan lawan. Dua jirim harita kabaud kutarung tandingan dina tahapan anu susah pikeun diimutanana. Pikeun jago anu masih keneh atah pangartina tangtu bakal susah pikeun nangtukeun mana jirim si Rawing atawa jaka bandang saking ku cepet-cepetna gerakan anu keur tarung tandingan dina waktu harita. Jaka bandang kudu ngaku dina jero hatena. Lawan anu keur dising hareupan ku dirina dina waktu harita jelas lain jago atah-atah. Salila dirina rumingkang makalangan kakara harita aya nu bisa ngimbangan kana satia panarajang anu dilakukeun ku dirina. Dina hiji kasempetan anu hade,
si Rawing anu geus asak pangalaman kumindangna patalak ing hareupan lawan. Harita ningali ayat celah kosong atau lolong kerang pikin ngasupkan panarajangna. Sakila tonjokan dengan kata si Rawing ngekedur karena dada belah kenca anu jadi lawan. Hiuk cebrolah. Jaka Bandang ngegerok kaget jeung ngiri. Manehna teu nyangka bakal kabeunangan ku panarajang lawan. Salaja bener boga daya tahan badan anu hebat, tapi teu burung ngarasa nyeri beunang ku tenggerana si Rawing dina waktu harita. Jaka Bandang mancukeun ditangtunganana. Sorot panona beki seukeut jeung semuhurung. Kakara harita keur Jaka Bandang mah kabeunangan ku tenggerana lawan. Monar si Rawing. Monar si. Jurela cilung. Si Rawing diserang diwehe ku panarajang lawan. Sinar pedang si Jaka Bandang bubuh lir upama kilat ngerah kana sakujur badan si Rawing. Tapi si Rawing memang geus waspada ti anggana. Harita si Rawing metakeun jurus Banyupang Lumpuh dituturkeun ku jurus Banyupang Lulu. Runtuyan jurus anu memang ampuh tina ulin karuhunan. Kiak yukias. Dua leungeun harita bantrok di sababara kali. Dalig-deug. Dalig-deug. Si Rawing ngadalig-deug mulur ka tukang. Tapi Jaka Bandang kalah ka ngarangsak maju deui. Pikeun larajang anu sakitu kalina. Sinar pedang nangarah kana dada si Rawing. Hiuk kuebat. Kiak. Jebron. Si Rawing jeung Jaka Bandang pada malunur ka tukang. Si Rawing mundur ka tukang lantaran kaget baju lebah dadana soe ku sabetan pedang lawan hayang sirih kayaan dirina naha bener beunang ku tajongan si Rawing. Hayang sirih kayaan dirina naha bener ngan ukur bajuna wungkul anu beunang. Sedengkeun Jaka Bandang kaget sabab iga burungna beunang ku tajongan si Rawing. Jaka Bandang beuki tambah panasaran di barung jeung ngerasa kaget. Manehna kudu ngaku dina jero hatena. Si Rawing memang hebat. Lain bae pedangna Jaka Bandang ukur bisa nyabet baju lebah dadana, tapi dina kayaan waktu anu samporet si Rawing masih kene mampu ngasupkeun tajunganana kana iga burung manehna. Srog. Dua nana pada ngawangun di pasangan pikeun neruskeun lumakuna tarung dina waktu harita. Lain kumaha metakeun pedang teh lur kalah ka ngaruksak baju batur aiteun teh. Ari sugan teh bener rek kana kana dadu kitu. Aduh kasian do henteu beunang lur ai monyi keulaanan ari kudu beunang mah lur. Ontong loba lelewas si Rawing. Sakadeung eta pebatok bakal ngakeulenceng lepas sina peuheung maneh sia. Maunya waduh nih semerangan itu ngomong ih mending gitu. Beuheung kuring anu gelenceng atau pedang anu ngacleng itu lur. Sigana mah pedang Jaka Bandang anu bakal ngalayang lantaran hayang daan masakan padang. bener ce lur setan kemana manisya ngomong itu kurang ajar. Mane bener-bener hayang modar kulengan aing si Rawing. Urang tangtukeun leuleuk maneh atawa aing anu bakal ngajampana jadi pugang di patempatan sia. Oke lur. Beuki tambah hurung sorot panon si Jaka Bandang. Pedang dina leungeun katuhuna semu anu ngakeuleutan lantaran pangaruh amarah anu geus muncak jeroan dadana. Jaka Bandang ngantukeun sikap napikeun metakeun jurus pamungkas tina elmu pedang kilat bajra anu kacangking ku deurina. Itu nate lantaran hayang geura bisa nganggeuskeun lumangsungna tarung ngabinasakeun anu jadi lawan. Ningali Jaka Bandang ngawangun pasangan anu beda, si Rawing bisa ngarti kana kayaan yen anu jadi lawan teh bakal ngagunakeun jurus pamungkasna pikeun mungkas lumakuna tarung dina waktu harita. Sadar kana eta kayaan, si Rawing sayaga diri pikeun ngagunakeun jurus pamungkas ulin karuhunan anu disebut jurus paku bumi. Salila si Rawing makalangan tur geus mineng patalak ing hareupan rupa-rupa lawan, kakara harita dirina bakal ngagunakeun jurus pamungkas paku bumi.
Luyu jeng amanat Ki Debleng anu jadi guru na. Jurus pamungkas temenang digunakan samarangan lamun teka paksa-paksa teing dina harti nying harapan lawan anu memang berat pikeun di ungkulanan. Ki Wira jeng Asep Ulung anu ngabandungan kanul mangsung na tarung silih rere. Ki Wira anu harita nyarita, waduh, dili kana kaya anu keulah mangsung kula bisa mastikeun si Rawing jeung Jakabandang teh bakal pada ngagunakeun jurus pamungkas masing-masing tah. Kitu ari ijiran diri kula mah ieu teh Asep Ulung. Asep Ulung unggeuk bari terus kawalon. Memang bener Ki, pang-pang nama Jakabandang anu ngarasa panasaran sabab masih kenecan bisa ngabinasakeun lawana Ki. Sedengkeun si Rawing oge teu miharep dirina jadi korban pedangna si Jakabandang Ki. Ya mudah-mudahan we si Rawing bisa ngungkulan lawana yeuh. Kula teu miharep, teu miharep lah manehna nepikeun ka kudu jadi korban kagarangan jeung kakajaban si Jakabandang mah. Ki Wira jeung Asep Ulung musirkeun di perhatianana kalebah si Rawing jeung Jakabandang anu bakal mungkas sumakuna tarung ku cara ngagunakeun jurus pamungkasna masing-masing. Si Rawing pancuh nangtung ajeg bisa pasang leungeunna nyilang di hareupeun dadana. Sedengkeun Jakabandang pedangna ngacung ka luhur, leungeun kenca nyodor ka hareup. Jakabandang ngageurok bari ngacurelak cirimna cepat nakaran. Pedangna nyuruwuk lempang ka hareup jadi gulungan sinar bodas. Sedengkeun si Rawing masih tetep dina tangtunganna bangun anu ngadaguan datangna palarjang lawan. Syarawi, ngan tinggal ukur sababaraha jengka deui tungtung pedang Jakabandang kena kana badan lawan. Ngadadak kacepetan gerakna jadi ngendoran lir upama anu katahan ku geter kakuatan tenaga lapisan si Rawing anu musir dina sapasang leungeunna. Jakabandang ranjuk kaget ku eta kajadian. Memeh leungit kagetna tenggelam dengan kenca si Rawing ngahantam pigeulang leungeun lawan. Ngajadikeun pedang dina cekelan leungeun katuhu lepas ngacleng cukup jauh. Saterusna tenggelam leungeun katuhu si Rawing ngahantam kana dadana Jakabandang. Diah, diah, cerang jeblas, diah, Jakabandang ngagerok kaget kejeng nyeri. Ngabangkieung mundur ka tukang. Tina sela-sela juru bibirna ngalai getih anu haneut keneh. Masih keneh untung Jakabandang bisa ngajaga kasaimbangan badana. Henteu nepikeun karubuh ngababengkang. Jakabandang ngarahuh dina jero hatena. Kanyataan anu karanapan ku dirina kawilang meh henteu bisa dipercaya. Oge kakara harita dirina ngarandapan kajadian anu saperti kitu. Si Rawing masih kene pancuh dina tangtunganna bari ngatureng hapanapasna. Sedengkeun Jakabandang ngagajeng luncat nyokot pedangna. Bareng jeung ngasupkeun pedangna kana sarangka anu ngadaplok dina tonggongna. Jakabandang nyarita ka si Rawing. Masih kene aya waktu jeung kasempetan anu sejen Rawing. Ieu tarung kacang lekas Rawing. Can aya kapastian saha anu leuwih unggul. Bangke urang teruskeun ieu tarung. Teruskeun ge tarung Rawing. Jurelat cilung cilung. Jakabandang jerimna ngajurelat ninggalkeun eta patempatan. Woi, Jakabandang. Kunaon kalahkah kabur, bro? Ari sugan teh heueuh we, ieu babatok mah saka kuring teh rek ngagelancang. Weh, kebelek ilaing mah. Aduh, nyaho kitu mah geus we, mais kuya meujeuhna wayah ke mais kuya heueuh lah ditumpangan termos. Anjir. Anjir. Ki Wira jeung Asep Ulung daratang nyampeurkeun ka si Rawing. Sanggeusna deukeut Ki Wira harita anu miheulaan nyarita ditujukeun ka si Rawing. Hebat. Bener-bener hebat Jang Rawing.
si Jaka Banang kalahkah ngejat ini. Tanda-tanda geus bingung meureunanya. Geus bingung teu bisa ngungkulan lawan. Kula ngaluhunkeun kana pitulung Jang Rawi anu geus nyalametkeun jiwa kula tina sabetan pedangna si Jaka Banang Jang Rawi. Nyaho teh dieu we Asep Ulung. Jajaka nu geus tulungan kula teh nu katelah sirawing teh. Sikep jeung caritaan Ki Wira kawilang neuneun rasa hormat ayeuna mah ka sirawing teh. Da puguh memang kahutangan budi sasat anu geus nyalametkeun jiwa anak tina panarajang si Jaka Bandang anu meh ngabinasakeun diri. Nya da geus sakuduna nulungan atuh Ki Wira. Da mun teu ditulungan mah atuh Kang Asep Ulung teh moal kawin win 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 moal kawin. Moal kawin ka Nyi Wiar sih atuh Ki. Kulunya ah capek-capek miluan sembara teu nyandingkeun anu geulis mah bener henteu Kang Asep. Asep Ulung unggeuk bari nyerenge seuri terus ngawalon. Bener Ayu Rawing. Akang bakal geringalang layung teu jadi anu teh saupama teu jadi minantuna Ki Wira. Sasat jauh lumaku anggang lumampah teh. Hayang menang sembara, Aji. Nya-nya atuh. Cacakan mun teu disembarakeun. Yah. Akang ge moal daek bener teu. Nu mata geus teu kudu ngabahas deui si Jaka Pindang ayeuna mah Ki ah, mending keneh gancang tepungkeun we Kang Asep Ulung jeung Nyi Wiarsi. Ki Wira jadi beki apal ayeuna mah kana kaayaan pribadina si Rawing. Lajan calila panggih tapi si Gano geus loma wawuh lila. Ki Wira unggeuk bari nyarita deui. Nya hayu aturang ka imah kula ayeuna mah. Asep Ulung, Jang Rawing, hayu, hayu, hayu. Da geus jadi kacinekan apana. Nu meunangkeun sayembara teh Asep Ulung. Dan eta we nu jadi hanyeuleut teh hayang malas pati ka si Jaka Banang. Teu bisa laksana. Kana wae atuh Ki Wira lah. Da teu dipatini ku urang oge engke geus dina waktuna mah si Jaka Banang oge bakal pae sorangan Ki. Nya da sakur anu hirupa kabeh oge bakal maeot. Bener teu? Bener teu? Bener teu? Geus kitu mah tiluanana terus ari ini trek muruka imahna Ki Wira. Nu lalajo geus naruntutan bubar. Eueuh di anu jadi bahan caritaan mangsana baralik teh Iwalti tarung tandinganna si Rawing anu ijin wawasen ngalawanan si Jaka Bandang. Sanggeusna di jero imah Ki Wira terus kawanohkeun Asep Ulung jeung si Rawing ka Nyi Wiarsi. Ngariung ngobrol di tengah imah dariuk sila. Sideungkeun Nyi Wiarsi mah emok. Si Rawing neuteup ka Nyi Wiarsi teu lila terus nyarita di barung jeung Sri Sagarupa. Nya Kang Asep. Ceuk kuring oge kumaha Kang Asep? Nyi Wiarsi teh geulis jeung kabeneran deui awewe dikeur geulis teh. Geger geulis pangambung mancung. Aduh angkeut meni lonyod kitu. Neuh soca meni curuleuk. Bodoh kacida mun Kang Asep Ulung nepikeun ka henteu daek jadi salakina Nyi Wiarsi teh Kang Asep. Keur naon milu sayembara atuh ari Nyi Wiarsi moal dikiwin mah. Bener teu? Bener teu? Asep Ulung seuleutik bari terus ngabalon. Ayeuna Rawing mah bari nage saha anu teu daek atuh Arya Ayeuna Rawing. Rek aya dislametkeun oge akang mah siap atuh. Anu jelas Ayeuna Rawing mah ulah sirik ye. Oh mah jeung ulah kabitaan. Bangsa akang panggih jeung kebagjaannya. Itu tah kuningan Ki Wira oge Ceu Wiarsi. Ngeceskeun we ah darek jadi pamajikan Kang Asep Ulung.
Numatak ayo nama kari kumaha Ki Wira weye nah harit iraha diselamatkan anak iya sepasang insan teh. Ki Wira ngebagikan panetip na Kasirawing jeng Asep Ulung telilah terus tarita di barungku paroman anu hegar marahmai. Jatang tuwe geus moal dilakeun deui Jang Rawing. Kan kangaranan salamatan jatuh kerami tang tuwe teu bisa di naon teh teu bisa sapihak kitu. Kula warga Asep Ulung oge kudu diajakan badami kitu. Nya da lain saukur ngahiji. Naon teh ngahijina anak kula jeung Asep Ulung. Tapi oge tepung jeung ngahijina dua kula warga. Kitu tah Jang Rawing. Nya bener oge tah caritaan Ki Wira teh. Ngan ieu yeuh nya wiar sih meni ngabetem wae. Ih meni ngabetem. Tos teu sabar nya. Hayong engar blaem-blaem. Aduh, usum hujan blaem-blaem. Ngabetem wae ah nya wiar sih mah. Alah. Can ngadenge sorana ye ah. Cik. Kumaha nyai? Nah bener geus siap pikeun disalametkeun nya rendengan jeung ieu Kang Asep Ulung. Nya wiar sih ngaret ka Asep Ulung terus imut ngawalon pondo. Ngiringan we abdi mah kumaha saena? Heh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 
Jadi tinggal Kang Asep ulung ieu mah badami jeung kulawarga ngeunaan masalah waktu jeung sagarupa nama. Ngan urang kudu leureuh heula ulah waka mulang ayeuna mah. Kudu monok sigana mah di dieu duh jeung nandingeuna labun meuleum jagongnya diulasan di kotok duh. Asep ulung unggeuk tanda nyeluyuan kana caritaan si Rawing. Bener ai Rawing. Kumaha tiasa upami ngiring ngaranna baheula di dieu. Munda upami wangsul mah pengen tentos kagitos capek oge ya kedah leuheul laki da capek ieu teh ari kedah wangsul ayeuna mah Ki Wira seuri bari tos carita deui ari Asep ulung bet kawas jeung saha wae sanajan bener anak kula can kabeungkeut ka laki rabi ya dangukeun. Tapi urang teh geus jadi kulawarga ayeuna. Atuh bae teh teuing rek milu meuting sababaraha poe oge. Damun geus bere salametan ge apan Asep ulung bakal tumetep di dieu. Jadi teu kudu asa-asa. Bener henteu Jang Rawing? Nya bener kitu Ki. Lain kade yo Kang Asep jeung Ceu Wiarsi. Ulah waka sagebrug ye ah. sabab acan salametan pan. Apanan can salametan. can kabeungkeut. Tah ayeuna mah meujehna ye lamun dahar karedok leunca jeung beuleum asin terus sanguna sangu poe. Duh, peet basina oge yahut bro. Duh, nyaan beuteung lapar yeuh menta dieusian Ceu Wiarsi aslina ieu mah kukurubukan. Lapar. Kun bae lah jeung beuleum acin oge lalabna jengkol ngora eueuh sama dicocolkeun kana panon teu naon lah. Alah Ceu Wiarsi kumaha daek dikaredok. maksud deh bisa ngaredok leunca kitu. Meni baun meni ulu. Aduh matikan leuncana mah ya di batuan we ku Kang Asep ulung sok kitu ah kakabon sok itu. Ki Wira jeung Wiarsi silih teuteut. Kakara puguh ge keur maranehna mah panggih jeung jalma anu kawas si Rawing. Ari Asep ulung mah ukur nyeringe seuri da puguh geus apal kana adat tabiatna si Rawing. Sedengkeun Asep ulung jadi kabawa sonagar harita neuteup ka Nyi Wiarsi. Nilik kana sikap jeung carita nama si Jaka Bandang teh bakal ngajak ni ijin wawasan. Manehna panasaran kene sigana mah.
sabab nurutin bejama saila ieu si Jaka Bandang teh can pernah ngalaman kasoran dina mangsana ijin jajaten. Nyari keur kuring mah kumaha karep ka hayangna we ki lah. Rek tarung deui oke. Rek terus duduluran leuwih alus. Da nu nyilakakeun eta anu ngayakeun sembara jiwa. Majorkeun kuring jalma jahat. Sangeunahna we ka si wawalek teh. Padahal maranehna anu jarahat mah. Jeung eta leuwih jago-jago teh teu baroga polo padahal hayang ngalah jiwa kuring. Pedah kabita ku hadiahna cenah. Bari teu nyidik heula bener henteu si Rawing teh jalma jahat. Gampang kapangaruhan. Padahal si Rawing anu geus kaburak bari karaman macan liar teh da. Ah. Meni kurupa-rupa pisan nya Ki. Jari kulama terus terang teu percaya sabenerna mah kana eusina eta sembara teh Jang Rawing. Begitu mah yakin sanggisna Jang Rawing nulungan diri kula tina sabetan pedang nasi Jaka Bandang. Diri kula geus bisa ngabayangkeun ku ayeuna sembera jiwa tea kitu. Tatu geus loba jago jeung jawara anu patelak jeung Jang Rawing. Aya ngala jiwa urang pasti naoge nya. Ya tak-tak ge nu botak katinggang toge Ki. Memang geus loba, loba Ki. Duka teuing da teu diitung Ki ah. Nu jelas kuring dipercaya keneh ku nu maha kawasa anu mere ieu hirup jeung kahirupan. Pikeun terus rumaku di pawenangan Ki. Loba deui obrolan anu sejena. Malah sanggeusna Asep Ulung jeung Wiarsih daratang harita popolah di dapur sakeudeung geus kitu mah terus ngariung dalahar. Waktu terus rumaku. Wan Cipeuting Sumbanding merengan renghapan insan nu magelaran di pawenangan. Nu peuting harita pada ngambah ka impianna masing-masing. Kiwira kitu deui Nyiwiarsih geus sarare. Asep Ulung anu sakamar jeung Si Rawing oge harita geus sare. Ngan Si Rawing masih keneh cungelik pikiranna beut terus ngait ka Ki Debleng anu jadi guruna. Dina kayan Si Rawing keur nganteur lamunan. Ingat waktu babarengan jeung anu jadi guruna mangsa neuleuman ulin karuhunan. Ngadana kasegetan pangdenge Si Rawing anu geus kalatih. Harita beut ngadenge sora Ki Debleng anu ngirimkeun sora jarak jauh. Ngagunakeun kakuatan daya batin anu ngan ukur bisa kadenge Ku Si Rawing. Rawing. Wontong wakahe Si Rawing.